Agni. Leres. Tuang Rangaryu. Oh, syukur euy. Kaharep sih. Sawio cekap di dieu Buya. Ka bapa teh Buya we. Atuh unyuk sumangga ngahaturkeun sumah baktos ka unyuk panjenengan. Buya Semar, heuh syukur yang ditarima sama pangabakti lain. Kali nanti eta tangtosna oge moa patos-patos aya haseup upami teh aya seuneu. Heeh. Lah bener Kang. Naon teh diriungkeun dina dinten ieu ye? Aya pasoalan naon anu kudah direngsekeun ku abdi? Atawa rek buka waris weh. Memang aya hal-hal murid dipadungdengkeun ku dewek jak. Sae sae. Tiap bikin tekantun pak ngaturkan semua bekti konyuk panjenengan babi gue bokap Semar Badranaya syukureng syukureng ayah naunya tebe oke tekantun kak kakak ngasta jingga tiap di itu kantun yuk nuhun oi beda aja beda hari. Geus ngabalad jeung Kang Ade miharja jadi. Eta teh. Oh. Paingan atuh logatna ge beda. Ngurus doma wae sia teh mah eta teh. Heuh. Paralus doma na ge tina gerak tinya. Oh, tina gerak bener. Disirik diadukeun jeung nu uing yeuh teu nanaon. Ge we ari kontes we. Aya naon be? Kieu jak. Tansah diajeng-ajeng, Pak. Dina hirup anu pinuh ku romantika kahirupan. Dah hirup sapopoe dunya anu pinuh ku romantika kahirupan anu kasaksi nu kadenge nu katempo. Kajadian boh kajadian positif boh negatif. Leres. Syumuh. Kalaman tayete supaya urang ngarti supaya urang leuwih nyaho yen kahirupan dunya teh kieu. Dok, harengheungna teh kula. Harengheung ku dedengean pajejeut ku dedeuleuan. Sareut teu tinggalian. Beuki karasa. Dok, beuki yakin yen geuning ujang. Aya nu leuwih alus tibatan kahirupan dunya nyatana akhirat. Ya yeah. Jelas sabab naon alam anu loba selangna da ari alam asal urang mah alam nirwana alam asal pe panjang nagara tunjung sampurna alam nu teu kaselang-selang ceuk barudak teh mah alam langgeng teh. Tangtuna oge moal aya tungtutan naon-naon ke di akhir lamun ayeuna di dunya direngsekeun. Leres. Jadi sagala rupa urusan anu aya di dunya ieu teh perlu lengse, perlu angeus. Atuh da teu angeus mah ngabuntut bangkong murid ta geuning. Eta supaya ulah ngabuntut bangkong. Sumuh. Kurang angeuskeun hiji-hiji pasualan-pasualan anu teu angeus. Kurang rengsekeun di kawakti kiwari. Sabab urang mah beda jeung sato. Saperti anjing buduk di jarian paehna teh nganukur samet bilatungan, tapi jelema sajabat ti bilatungan teh bakal pangih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang. Kadenan, kadenan. Iya, jelas. Aduh, nyapu gue atuh, Pak. Cara ngangeuskeunana tangtuna oge urang teh kudu turut kana eta skenario, kana kudu turut kana eta pelaturan. Duh, sabab lepas tina eta pelaturan, sanksi bakal karasa.
ya. Akibat anu bakal karasa mamala sumohon laras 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 supaya lempeng dina hiji tujuan, lempeng dina hiji gawe nyaeta supaya lusah ngereyeh nikreh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapeun memuncangan cikaracak cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok teh apa aiku nikreh taeta teh adil ti pangeran kabeh teu cacah teu menak teu pangkat teu kuring teu pamimpin teu rakyat kabeh bakal aya balitungan anak mun teu dianggeuskeun sagara perkara teu beres dari hukum ka akhiratan mah deuleuh teu pandang bulu teu aya istilah dirinya makulah beda jeung hukum anu aya di dunya bisa dijual meulikeun kana duit. Laras. Jelas. Di dunya mah ari hukum jeung peraturan di dunya teh da bongan meunang jelema. Benang. Bisa dipake kucing-kucingan deui ku jelema. Bisa dibulat beung. Komo jelemana lamun geus ubud dunya. Baris geus teu nyaho kana kaakhiratan geus teu nyaho kana pamulanganna geus teu ngancik anu sana leres pa sanajan si laing ayeuna teu RT RT acan tah di mana salah mah tetep jadi eusi neraka deuh dah eta pangkat teu RT RT acan leres sarua jeung raja kumaha teu teh wae di mana eta raja maot grapek layona dagangkeun ka unggal pasar aya nu meuli moal tah hargaan mana jeung bangket teri lauk nu pangleutikna dah hargaan keneh bangket teri naon atuh gunana wujud lah naon udaganana lan lapan aya paribasa geuning gajah paeh ninggalkeun gadingna maung maung paeh ninggalkeun belangna manusia paeh ninggalkeun jasa nu hade ninggalkeun amal anu hade hade mawa mawa amal ninggalkeun dia geus mawa amal goblok ieu teh geus jadi kecap umum. Jadi dia kene geus aya pabentrok gitu di keluarga kene. Naon tanggung jawabna siling naon dalilna eta saha nu mawa amal teh menya kudu rangka dringkit pan datang ka dunya ge teh mawana naon dibolikeun tinggalkeun amal-amal anu hade lakojitu munapu roda ngali gincing manusia tedele tesanak te keluarga te emang te alo te solenang solenang acan diboehan ke kenu hirup datang buligir balik buligir bener te pupugu maka jeng memawa amal kabarat berat lamun ngomong kudu berdasarkan data nu otentik kudu bisa dipertanggungjawabkeun belegung komo soal agama tengambek atuh bisi di dagor ke kuji si maing si eta mah babarga getah bawang nyaho adat aing pan apa karakter areng aing teh urang nagrak percaya ka urang nagrak kuy urang nagrak mah kulit dia kulit bawang jadi leres urang teh moal mawana naon ngali gincing teh apa tetep ama amalah hade nu kudu ditinggalkeun ku urang kabeh manjang ke nepi ka anak incu buyut bawa jangan wareng gudeg-gudeg ka keciur bakal ngaruntuy kanunya malah beh dituna bakal jadi sejarah mode para pahlawan urang baheula dina waktu bajuang apan amalna nepi ka ayeuna karasa ku sararea nyah muncuk hadis mah teh hoirunas an pauhum linas jadi panghadena jelema nu aya gunana keur balarea alah bener jadi singguna hirup teh atuh
jawaban kulengen. Apaan engke teman di alam kubur? Di mana geus di ruang eta urang aya nu nakon. Cakara dijawab. Kumaha nakona? Saha pangeran maneh? Deh. Man rubuka? Saha teh nu nakon teh? Malaikat. Bahasana bahasa naon? Bahasa Arab. Buka dina Quran. Aya aya nu nyaritakeun malaikat urang Arab. Iya nu goblok. Buat teh urang hariang ditempo. Mun Arabeun siapa nya bahasa Arab. Buat teh urang congeang. Urang mana nya malaikat? Oh, heeh, malaikat teh tetanggana Haji Otong. Ah, bisa jadi. Congeang. Congeang dulurna. Urang alam malakut teteh. Bahasana naon? Iwati Rasul nu apaleun kana bahasa nu kitu. Tuh. Bahasa Rasul teh bahasa rasa nu sabenerna. Oh, kitu nya. Tongker dieu teuing sia dina agama teh. Engkena kaituna jadi fanatik teh. Ulah kurung batok. Ngewaan geureuhan kurung batok teh. Islam mah jemar deuleu. Jemar pada bahdia jemar. Bijaksana jemar otak muka ulah kerdil. Nyumah aya ngaliwat seni haram kita. Aya pangeras haram. Mode diuing teu meunang aya bedug di masjid. Hei. Nah, masjidna leutik. Jadi aya bedug jadi heurin. Juga tuduh latik mah sabenerna cek bapak tadi di dunia terlepas ti haram jeng halal. Iya katang tapi haram na bedug tek iya dengekin ku iya naon tapi bedug teh sok ngebejaan waktu sholat duk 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 tak jelema teh apaleun. Oh iya bedug lohor. Lohor. Iya asar. Hari ini teh jelema teh ke masjid. Hayu bedug mah ngajedog teh salat. Saeta teh berarti calo. Sumedang, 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 Sumedang. Manehna mah ngajedog di dinya teu milu. Ulah kawas. Jadi sia ulah kawas bedug. Ulah kawas bedug. Hayu ka batur nitah asian teu. Jadi calo teh bedug. Lain goblok. Lain. Eta maksudna mah. Da kitu, Pak. Heuh, sok. Sok padung dengkeun ngan omat di mana beda tong pasea. Heuh, da Pak, beda teh ngaganggu teh teh kenapa mendegan uing. Hish. Halus beda teh deuleuh. Paham teh halus. Abe nyamung. Mes nu di perbandingan bener. Tah kitu lamun beda samungkeun ieu mah kalah parasea. Kunu jemar mah disamungkeun deuleu alus beda teh entong borong make jeung pamadegan ngaran geura sok. Ngaran sa kacamatan Buah Dua Udin we kabeh. Kabeh. Da lieur geura sok sia nu nanya teh. Di ka mana Din? Hor itu Udin. Dekainya ka Udin sebab Udin nyunatan anakna si Udin. Da lieur geus sok. Eseleangan alamat. Jadi kudu atoh di beda-beda teh abe nyamung. Nyamung hayang dalang Udin. Ah iya kalah parasea. Heuh, eta teh cereng pas. Tah sagedeung deui tarawehan pan uing mah sok 23. Aduh. Maneh 11. Eta li persoalkeun mah jareng mah. Tareh 11. Paingan lobang 11. Pak, adek nanya ke nu 23 jeung nu 11, nu mana nu bener? Nu mana? Bener dua nana ge asa daek. Hayu nu salah, nu salah mah nu henteu. Aduh, aduh teu taraweh nu salah mah. Mana norongkol di salah. Heeh, ya bener Pak, bener Pak. Nah, asa kerdil ti ngotak teh dinu kitu jadi pasea. Heeh, meuni gagede. Lamun pasea hartina nemongkeun kalemahan jiwa. Nembongkeun kabodohan jiwa, kabelegugan. Wanya, kudu geus dewasa jang bangsa urang teh kudu geus ngalalarti. Kitu-kitu wae digagedekeun. Urang teh dibelenggu baheula teh jadi jelema bodoh. Dibodohkeun ku penjajah teh teu meunang sakola.
informasi ditutupan banyak hari ayuna informasi media cetak media elektronik can ayuna internet benar geus ai 7 ayeuna teh deuleu geus dunia maya merukan merukana iya ya pak canggih kira kurang bodohan ah leres pak jadi urang-urang keneh nah urang-urang keneh ya dati ditu nama eueuh siksa eueuh teu aya siksa kitu awal hayu nu nyiksa teh nu nyiksa teh amal perbuatan si lain nu ngaganyar naon teh yen silaka jeung salametna jalma teh gumantung kana amal perbuatanana ratu tara ngahukum pamarentah tara nyiksa angin laku lampah nu bakal jadi hakimna diri ngelak kade buah hade ngelak goreng buah goreng coba siore kumaha pepelakan jadi eta siksa jeung ganjaran teh di jero welas asih yeah. Eta ulah teh di jero welas asih teh teh siksa teh pangwarah teh deuleu lamun eueuh siksa mah moal babalik pikir mun eta geuning jadi di kasang tukangna eta teh Rohman Rohim nu matak Rohman Rohim dijieun pangheulana bi ismi lahi rohmani rohimi doh eta ulah buah teh supaya ulah pelontong hirup bi ismi lahi arohmani arohman arohimi hari bi didinya harapna harap jar nu ngajerkeun bi ismi ari ismi mudop hartina panyaranean ai lahi mudop ileh hartina nu nyarane teu geuning tah si lain nyaranekeun diri ka saha ka Allah naon modalna naon rohmani rohimi nyaeta welas jeung asih eta nyaahan deudeuhan teh dinya nu mata kolot baheula mah nyebut bismillah nirakam nirakib ge mati da nya tembus kana hate cacak salah mati nah ari ayeuna anu pase da teu mararati keur sok anu leko ayeuna mah bener tapi heueuh bener euy da batur mah tembus leres pak da kerdil otakna urang mah purna bibir teu teh oh eta mode salat kitu heueuh salat dikeureuyeuh geuning mati mah henteu cegekan ka batur tah nu mata kudu apal heula cenah geuning awaludini ma'rifatullahi taala awal-awalna urang rek ibadah teh kudu apal heula kana di ibadahanana eta kudu ada wahyu bukan teu oh yo dekul mah teu kaharti saan rek kajamin bisa eta oge yo dekul naon diajar diajar targetna teh bertahap diajar lamun karek diajar ulah boga rasa bisa ulah boga rasa bener ulah boga rasa geus nepi deui kabatur ngahampas jadi ayana salat teh teteh tugasna oge aqimu salat adegkeun doh adegkeun tak syariatna batur dina usaha geus ngadeg-ngadegkeun tower apa sia tower apa teu eta geuning tower teh anu di mana urang kiih tower cenah teh wer atuh kan share eta mah goblok share atuh wer kiih di jauh atuh kana wer kana tower tower gini besi ini disambung-sambung 180 derajat jangkung na teh eta teh lain jangkung na lempeng na lempeng na lurus ah teuing tika lereng mah kitu otakna segek-segekan kayak itu nanti mendidikan gelengkan alah tower tower diadegkan tower diadegkan ya hah leres eta teh nyeun jaringan
tuh nyeun jaringan tah ngalegaan jaringan tah HP na mah pek weh rek naon weh rek HP mitro ogi tadi mana tower geus diadegkeun silain hubungan ka Jakarta cukup ku halo nyamuk iya halo nyai cager panitia malan ada nyamung ada nyamung oh nyai cager usum nao nyai di Jakarta aduh. Oh ma usum demo aduh oh nyai atau cing ma pengmawakan demo hayang asaan murukan bolu berarti tewa alah murukannya demo teh empe-empe berarti ini demo-demo ada ke sekolah tapi apa tuh tapi pak naon tower ayah tapi HP tenyamung 20-an tapi tenyamung kene buat tadi cas tapi tenyamung kene bawa HP nanti gade genjang benar dua kau pikir sholat di kereye tapi tadi jabah buat tarajakat anjir hebat oge ya kiai semarte ya kolot tapi tenyamung kene tadi jabah kene sholat di kereye bawa tadi cas yang bawa merentara silaturahim silaturahim jeng gaib jeng nu gaib gaibul gaib rijalul gaib dah jeng alam jeng jelema deui jeng nu berilmu cina eta teh nyambung keneh bawa HP na digadekeun digadekeun maun maksudna bawa sia ibadah teh ditukeurkeun jeung pangabutuh dah eta anjir nepi kayaknya kolot urang kudu bangga boga kolot kitu kudu reueus lain bangga reueus basa Sunda mah murukan teh batur mah reueus ah aya ge dog di kota tapi kampungan sia teh Bener. Saya ciri teh. Muhun Pak. Nya. Lur. Boah, sia digadekeun eta jiwa raga teh kana urusan dunya wungkul. Hirup kakonengan teuing. Kakonengan teuing. Rajin daik sholat tahajud gening pamenta menurulung malah pamenta gini target gini ya Allah nggak sholat tahajud teh ya Allah pun anak hayang kebeli ojek ya di target kumaha lamun Allah rek merebus eta salah teh urang mah ngadoa wungkul keneh nu mere mah kumaha itu mikeun e ondangan ka batur keneh nu mere mah sabaraha we tong ditarget tak ti gubragna jelema teh ibadah teh kitu jadi bangkrut bener jadi pang silaka silaka na jelema di mana eta jelema teh ibadahna misleuk jang rugi iya bangkrut rugi iya ya pa dicukurkeun jeung pangabutuh kene urang mah heeh eta anu ngalalarti geura anu kepalari mode ahli-ahli politik gitu heeh da bangkrut ibadahna teh bangkrutna di mana aya kejadian gempa bumi breng mawa sembako mau 10 atru caritana eta teh dek bantuan tapi naha dina truk na teh ngelebet bendera partai dina tabang bari encan waktu na teh kompanye tah ieu teh karena Allah karena partai ieu teh cing jadi we bangkrutnya pak heeh nya nu ngarti teh teh akhirna mah jegor-jegor ka bobodo buringas ka titiwasan heeh eta kan tapi jelema ngarti ngarti teh teh ada orientasi nak karena kekawasaan tadina lain dek jadi media salah udagan benar jadi orientasi nanti karena kekawasaan kaditu nanaon bakate gak ngahalalkan karena segala upacara duit negara duit rakyat dileg-leg
Eta bangsat loba di luhur eta. Loba anu paranyang kokona. Memeh jadi mah geuning wah baligo pagede-gede. Oh, leumur kana resepna. Daek datang ka kampung-kampung aranga herenge ngajak seuri ka asna heueuh. Jeung gadak-gadak bageur sakudung. Bageur salimat. Geuk ka dina korsi, wah culang cileung neangan palingeun. Saha si goblok? Ulah kasar teuing sih teh. Ulah pokat. Mau lo nak singgung. Tong boro kasinggung nepi ka TBC lain urusan aing. Paduli. Lamun ditewak jadi duruk kumaha? Babari nyieun deui. Hayi loba. Ah, sama jangan ya bah dia mah. Loba tinggal basiang mah. Mending cara aing jeung gulung politik teu becus mah mending ngadu domba. Kasih bener hiburan ongkor aing mah. Heeh. Ningkatkeun domba ongko. Tah kitu jang. Ya. Jelas. Dina agama anangan ukur kedok ya, Pak. Heeh. Kedok atuh disibutan ku kabohongan, disibutan ku kapalsuan. Wah. Padahal dina katerangan oge ya ayuhal mudasir. Kum Pak Anjir, hei nu disimut. Bangkit maneh. Gara bejaan ka itu. Ayeuna teh jelema teh loba nu disimutan ku kabedegongan. Oh. Ku kabohongan, ku kapalsuan, pinu. Wah, dikedok mun ceuk ayeuna mah. Dikaredok mengatasnamakan rakyat. Rakyat, bener. Oh, wah rupa-rupa, Pak. Oh, cara teh rupa-rupa kan. Moal daroraka nu kitu teh, Pak. Ada ya balitungan mah keur urang bisi kaganggu hate bisi kasep. Aya hiji katerangan pashadu ala angkusikum. Artina saksian diri mane cukup ku mararane eta dari punya saksian we batur mah sia kagering-gering heueuh nya kacape-cape nyaksian batur percaya si lain Allah geus ngayakeun neraka percaya nah atuh make ngewa daloh geus nyadiakeun neraka. Teu kudu ku urang. Da aya anu berwajib nu newakna. Lah, nu berwajib oge geuningan loba kasogok ieu mah. Tah di dunya mah. Tuh. Bedana jeung di ditu teh kitu. Diulinkeun deuleu kajahatan birokrasi, kajahatan administrasi. Wah, rupa-rupa we, Pak. Hakeun bae karinga doa. Di negara berkembang mah da kitu biasana. Ngaran-ngaran berkembang deuleuh. Wah, nyiruan Bang Bara teh darah rata. Acan hileut, bener. Loba hambata. Iya. Keuneh soal eta teh aya soal kulawarga urang yeuh. Naon? Nah, bener buru-buru bejakeun. Bener. Urang ngomong era abdi teh ku omong jelema. Naon? Jadi Semar teh parantos ka sohor tukang nulung kana butuh. Dipikolot mah. Dipikolot tukang nalang kana susah ngajait kana titeuleum ngahudangkeun kana rabuh. Sareng nginget-nginget kahadean sorangan tapi sok nginget-nginget kahadean batur ka urang. Tuluy. Pati jeung geuning jawara. Nu dikasih jawara ruuh di imahna. Tapi hoyong ngaran di depan supaya kuduri di rumah tangga urang. Kek kasang tukang na kasang tukang na ye naon pang na sidawalan ka gugat teh naon naon deui ai kasalahan mah kasalahan dewek baheula teh kieu lah cobi wa ngomong ka sidawala
Jang, ulah ara di babawa sangsaraku dewek. Deh. Syaur bapak kak, kasih dawala. Ayak buruh si laing teh, bisi teh apa sawarga teh nu aing? Itu kesalahan aing deh. Bari kalpasan. Eta teh raja sawarga teh adi aing. Tuh. Syaur bapak. Hah? Jadi ulas deui baheula teh. Oh kitu wah. Tah nungtut eta ka dewek. Hirup palangsak wae cenah rek ngagugat ka sawarga dipolototan ku dewek teh. Allah eta. Ay ay ay. Nah, sia teh ubudunya teuing. Da perjuangan teh. Saha nu mawa dunya paeh deuleu? Da lain udagan aing teh mah. Pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas helas rupaedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan anu kawasa. Montong sia ceuk dewek ka Sidawala. Kuring dek init. Ceuk Sidawala teh. Ceuk Sidawala teh. Ku aing diusir init sia. Montong datang deui. Ta ayeuna teh Pak geunyeuleung. Wah, geunyeuleung na. Abdi ningal teh dina internet. Internet sia teh mah. Dina internet. Aya dina fotona Sidawala teh aya teh rek bebeja ka dunungan ka puseur dayeuh ka Amarta. Nya eta rek menta idin unur hayang katingali punuk dongkap hayang katingali tarang. Teh bebeja ka dunungan. Ya Allah, ampun teh gayana. Eta waru di kariwang teh. Tay teh geunyeuleung, Pak. Bayangkeun ku bapa sabagian ieu mah sabagian jelema. Tong boro rakyat leutik raja-raja oge seueur keneh anu nyemah-nyemah ka dewa. Puja-puja. Tuluy. Eta sesemahanana rek digugat ku Sidawala bayangkeun sok sarua jeung luar agama. Luar pamadegan sedengkeun lamun jelema dituar pamadeganana wani maehan sanajan eta pamadegan teh salah ceuk kurang bener nyangkut kalinya ningang ka jelema anu leuwih gede pangaruhna bari jeung awam loba baladna da cilaka urang eta mawa kakuatan kaituna cepat nya mau masa aduh ayana ku yang bua-bua abui. Palang siang aing diwiwirang mun kitu mah kudu jadi anak kot wayahna si laing kudu init jang udak Sidawala ka dieu kitu ceuk dewek urang ubaran hate na deuleukeun cuk wayahna susul ku si laing. Jadi kakara ngarti urang oge paingan atuh. Teh eta reng masalahna teh urang. Wayahna jang, wayahna si Leng teh dulur panggedena. Sing bisa dipercaya ku dewek ini jang. Cing sok. Tah aya aya kitu mah. Sugan ngagugu wae. Ya yogi kentara ka sareng emutan. Sapraptane pun doh. Anadaya saking jajar sokalimar sidrona anu kapunu tulungku Prabu Baladewa. Doh, iya.